Tangan si Menyo orang balas dendam. Ayo tong, aing kesel keneh kamari aing keur molor di talian. Oh, goblok. Ayo ayo urang tangan ayo. Ayo. Asa ap ipi kebo sarua wae kebo oge. Am omo enyet miing sarua eta oge. Aing maksudna mah eta teh. Am omo at utup coet. Oh nya coet lamun muter kumaha sih? Jakarta. Jakartanya. Jakarta rame pisan. Oh, nyawa teu rame Jakarta udah kota. Pak, minta duit eh, saya mau petasan. Het, teu ngaran teu anakna teu indungna. Duit, duit. Duit mah aing gudang duit. Kamari pan Indonesia ku aing bere sakarung setengah. Beak gitu. Kur tuh Pak, minta duit. Eueuh, eueuh aing teu jaga duit. Di Indonesia meureun tuh tanyakeun duit mah. Aing teu jaga duit pisan. Ah, abah mah bohong we, koret. Nyang sah. Kurang nu bejakeun abah kamari mojok di tangkal awi jeung awewe. Sia mah beja wae. Ki ku aing bere duit aya aya duit mah cicing. Ya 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 ya. Sia mah kalau teh ngancam kayak gitu. Ah, kita tuh kerja sama yang baik. Ah, kerja sama beungeut sia meureunan. Yang satu lah, urang arek meuli petasan. Oh, jangan jangan jangan. Kabeledusan kana leungeunna lah. Hayo, papi keur ngomongkeun mamihnya. Gandeng si Iso. Papi mami, papi mami. Laraga aing. Eh, mending kitu si papi mah. Nah, timbang nyatu jeung teri hurang papih mami, papih mami. Biasa we urang mah. Nya biar kos batur atuh papi. Gandeng si Iso. Macam berak wae, layak wae ku aing lah. Kemarin teh orang mana? Subang. Jauh kan ya. Puasa lah. Ah, si Ming ya. Digelog wae sia Ming. Hah? Tenang bos, santai santai. Ngajedog si aing lah, ngan santai santai we. Mah bisa ke mana-mana sia aing enak mah. Aya aing duaan di hareup ya jeung sia. Kalem bos, kalem. Eh, Telinda. Kabur. Goblok sia Ming. Goblok kemana si Ming nya? Kamana sih goblok budak teh lompatna? Lapatan bagong tereh-tereh teuing. Tuh goblok banget tuh budak. Mana si Ming? Aduh. Ming. Awas aing sama Ming. Tunggu pembahasan aing Ming. Geus eleh wae. Ada wae sia sih ya. Sia si Dola. Awas ku aing sama aing, amun amplop jeung aing. Goblok. Sia si Dola. Sia. Ha, gede-gede bolon. Meeng dilawan. Meeng gitu loh. Ya Cuk, ngomong-ngomong hubungan saya jeung si Linda nepi ka mana? Ah, nya nepi dicarekan aing ku si Udin. Carekan aja Udin. Oh, si sabar Cuk. Cinta butuh pengorbanan. Oh, goblok si Udin nemen-nemen teuing udah ka anak teh. Mun dikitukeun. Tong kitu, kitu-kitu ge calon mitoha sia eta teh ho. Het, geus aya ah, anu nguseup ya. Oh, ayo, sugane menang-menang betrik atau menang naon lah. Sok teh kos kieu ge aing lah. Het, kurangan pisan. Aing sieun aing mah. Eh, tadi berangkat atuh. Olahraga eh. Aing kos kieu ge. Aing Udah ya lah, lah, lah. Aing sieun juk ge. Eh, sia mah bener. Bener tutup mah. Sim, ngadenge mah cenah, pamajikan sia rek balik ke lebaran. Het, teu jadi Cup, borona mah aing kuat atuh pamajikan rek balik. Kamari teh ngadenge kabar ditambah deui kontrakna 2 tahun. Huh, beuki lapuk wae atuh nu aing meureun. Naon nu lapuk Sim? Ah, sia kos nu teu nyaho wae lalaki. Ya, teu kuat tua teuing mah tuh. Tuh, embe aing randa. Hantem we atuh lah. Najis teh ngan. Sia we daek mah. Aing mah normal keneh. Teh kitu. Aing kudu embe dihantem keneh wae. Goblok juga anjing. Het, ieu tita tadi lauk kuat eueuh nu nyanggut hiji-hiji acan aing mah. Pararuasa meureunnan laukna ge. Meureun. Jiga nama ieu laukna geus di nu harajat ieu sim. Sarubohon. Bisa wae sama. Aya kitu di dunia lauk non di hajatan. Kamarana jelema sih itu kuat sepikir geuningannya. Hei, parade moal ye, parabot, parabot euy. Assalamualaikum. Ceu Isoh, setor moal. Eh si Adung, moal setor Adung liwat heula, teu boga duit. Huh, liwat, liwat. Teu cara nyokotna. Kumaha tuh Dung, da teu boga duit. Ah, keur boke. Boke we boke, toke meureun. Het sanarieun aing ngusip aing kuat teu meunang hiji acan. Sarieun andaran lah beungeut sia Kosim ah. Oh, mun beungeut aing teh beungeut baya nih sia mah. Ayo urang ka Pak Wakil ka ditu ka kebon. Urang ulin ah sugan we. Hei, parade moal ye, parabot, parabot. Oh, ka dieu ya. Eta ka dieu, ngambil nganjuk. Oke, coy. Aya naon wae sih Dung, coba ka dieu nempo Dung. Iya, Bu, aya ara sepatu, itu kipas angin, kayak kenceng. Terus neon sareng gantungan baju, Bu. Urang mah hayang ge sampayan Dung. Oh, aya, Bu. Kulkas ayo kulkas. Sat, oh atuh. Mobil, mobil. Buset, ini mah lain bandarna. Berat ya. Urang hayang kulkas tuh kasupeun budak tuh. Eh, naranya doang meuli moal. Ah nyabungan anu make kahayangna eueuh, batur hayang sampayan eueuh. Set naranya we doang, meuli mah henteu ngomong itu boga duit mah. Geuning kitu sia mah Dung dagang teh suku guru tuh wae, ai batur teu nyokot teh. Ya ah. Parabot, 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 parabot. Bah, parabot, bah. Parabot naon, Jang? Iya, parabot. Hayang nyokot salempak aya we, Jang. Oh, bah. Salempak mah aya ge celana legging. Jora celana legging mah emang abah coribel. Ah, abah mah bisa wae geus ah urang kita. Dah, si Isoh teh aing pararusing aing teh dah. Ngaladog ka mana nya? Si Isoh teh hidang-hidang teh ngejo, ngejo acan. Aing sakapeung sok hayang kabur aing. Bingung aing teh kabur-kabur ka mana ieu teh. Parusing pisan si Isoh teh. Astagfirullahaladzim. Aku teh kadeuleuh ku aing teh hang. Pusing-pusingna. Nah, ini babaturan ya. Dak ulin ya. Mana ya, Mang Edot. Kawarana jelema nya. Aduh, ini ana. Oh, dot keur naon maneh? Ah keur niis we Pak Wakil yang mikirkeun kabingung. Tapi bener Taris. Nah, minum diuk ya. Aduh, tianan. Pak Wakil rek ka mana? Eh, ngahaja ka dia luntang-lantung. Jadog dia mah pararusing lah. Si Isoh keudeuh-keudeuh mata duit. Keudeuh-keudeuh mata duit. Sok gablok sakapeung. Hese duit teh. Majikan ogohan mah kil ka Arabkeun we atuh. Het tujuan mah heuh, tak ka Belanda ka mana ka Inggris tadinya. Balik-balik mau naon atuh ka dieu padahal. Mau duit loba. Halo, selamat siang. Tahu rumahnya Pak Wakil Gober? Oh, tahu. Boleh diantar? Oke. Oh, eta aya kae Cidot. Urang balik main kae Cidot tah. Ayo. Tambah isin ya, pararusing lah. Udah di masih iso eta we duit lah. Gua akan kareci aja. Om pimpah alai hom gambreng, maipah make baju rombeng, suitan sakali jadi. Nah, aing meunang ye. Lah, ngalung lah. Angseuk lah. Lah dot, ieu lah ya. Hup. Lah. Aja, Pak Kil ya. Nah, heula Kil. Ayo sok dot. Ah, ganti aing dot. Ah. Aing nyintreuk kieu beunangkeun kos batur. Ieu geura ieu nyintreuk. Pan deukeut ya. Aing ngincer mah ngincer. Tuh nya cek aing ge. Pan teu beunang. Itu dah. Kumaha tuh dah hese ini nyentrik dot. Buset, tinggi aki-aki geus karolot bersih keneh we malah kaleci. Jenuh aing lah. Aing duluan hayu. Hah? Duluan. Oh, nya hayu. Oh, dari tambah kurang pusing lah. Rame lah. Ayo sok. Sim. Sesup. Balik dia, bukan balik dia. Hei. Gus. Ganti aing ya. Nah. Hei. Woi, menang atuh, mundur. Oh, ieu teh meunang teh meureunan. Geus kajian kolot ieu. Yo. Urang urang mana urang? Eh. Karot karot mah saja mun kudu heureuy keneh wae. Atuh ieu salah ya, Pak Wakil ya, ayo teh bro. Yo. Yo, ai nyentang mah kudu bener-bener kudu incer. Iya. Tuh, banyak. Ayo pandot ayo. Urang ya, Dot. Ayo, Kil. Heeh. Ya. Cinta itu tuh. Eh Sim, sim sim. Belagu pisan. Mana nu aya tuh? Cing tuh ya kerancang-kancang. Turu kaleci we kalapa centang atuh. Ye. Sia sia. Ya cop. Ane kerek leper. Lah. Ayo, ilah. Eh Pak Wakil, ayo orang Jepang cenah, rek meuli tanah cenah ngomong nama. Orang Jepang. Mana orang Jepang? Eh, orang Jepang. Eh, orang udug-udug eta mah. Selamat siang Pak Wakil. Arigato. Hei. Hei. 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 Arigato. Wah, he. Wah, ini arek ngomong sih. Arigato. Hei. Saya mau beli tanahnya Pak Wakil. Hei. Boleh, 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 boleh. Memang yang mau dijual tanah saya. Boleh, boleh, boleh. Ya, Sim, mana yang ngomong lah, aing teu ngarti orang Jepang. Hakek hakek itu. Aing tuh wae nu ngarobongan teh. Oh, soal sekalian lah. Hei. Oh, Ocujuan. Oh, Moishi. Oh, Yabi. Oh, Honda, Yamaha, Suzuki. Oh, yes. Ikagawa, Hiroshima. Hei. Ya, Pak Wakil, manehna ngomong cik keneh. Eta rek dijual baraduit cenah sameterna. Nah, orang baraduit nawar manehna. Hah? Nawarna. Manehna nawarna 25. Kajeun lah jadikeun lah asal bayar kontan we ieu mah. Rugi orang Jepang kira aku jual murah. Hei, hayang mah 75 pan ieu. Miyabi ge mahal. Kumaha kosi mah lah. Oh. Ayo nuturkeun lah. Halo bisa. Oh, sini kamu kane. Oh, Suzuki Gardana oh, Angus. Kuncu what's oh, 4 5. Sese, sese, arigato. Hei. Ngomong naon teh sasusu aing teu ngarti aing da. Eta bahasa Jepang. Kalem we, ieu jagona bahasa Jepang mah. Oh, atuh, aing Jadi kumaha. tadi ngomong. Jadi jadi meuli, tapi duitna keisukan. Oh. Kadieu deui. Oh, hayu teu naon. Oke, siap. Komisi kade. Oh, seso. Oh, thank you. Very much. Naon? Suzuki, yes. Oh, good. Oke. Thank you. Arigato. Hei. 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 Enggak, orang Jepang geus mangkat. Nah, hei teh nah harus teh. Terima kasih mau cik orang mah selama Satu aing datang apa majikan barang kayak mah. Hai, terima kasih meureun. Nyari cangkeng, ngobrol yang Jepang teh hai hai malulu. Teh beda ieu. Berit. Buka Induna budak hayang dah. Hai, gitu nya. Eta mah tong nyatu. Oh, eta mah. Geus kade komisi tong poho. Oh eta. Bere 10%. Gede antrinya keur mah nu gablegan teu kabagian ajeun teuing. Penting komisi we kabeh. Bagi-bagi tah. Ulah poho ka bae dota komisi Oh, teh. oke tenang. 10%, 10%, 10%, 10%. Siap. Beak. Tuh aing teu kabagean meureun anu bogaan. Oke, gampang lu gak kena ieu sawah di ditu atuh. Nyai sawah silakan gunung yang loba keneh gunung oge dah. Ayo geus mareni mareni karaja ieu mareni mareni. Jeung urang sabarang tah hiji. Gerakan terus. Barade teh ye, parabot, parabot. Emang Dudung, aya naon wae eta? Iya, Neng Linda, aya rak, aya kekenceng, aya lampu, kipas, sareng naon deui teh. Gantungan baju, Neng. Bade melihan sok, mangga. Bare kredit ieu we Dudung. Oh nya mangga tuh. Sabaraha hiji? Hiji we. Oh ya tuh dua ih. Hiji we, hiji ge geus. Dagang-dagang tuh. Resep ngaheurean anak aing. Saha nu ngahuruyan? Ieu mana duit? Jadi jual. Jual. Ieu sih, Jadi jual eta ge sarua. Ari sia teh dijual-jual wae jeung keur naon? Aing mah ngiriditkeun lain dagangeun. Ya kok aing dibeli, geus Aing teh ngajual ka sia. Eh, di dinya wani. Wani. Entos atuh ih ulah ribut wae. Ieu teh bulan puasa. Ya Linda balik ka mana? Bade naik sekolah. Oh ya tuh ngilu atuh.